بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا والصلاة والسلام على خير البرية قدرا وعلى آله وصحبه ومن تبعه خيرا أما بعد. Puja puji sareng syukur terus sasarangan panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana qadrat sareng idolana alhamdulillah urang biasa ditepangkeun di ieu mushola. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Shalawat sinang salam tetap kepada Rasulullah SAW anu mana alhamdulillah salah salamatna bikin ayeuna Allah sebagai umatna dijalankan sanaos salit-salit kehilang kapal keluargana sahabat-sahabatna tabiina kaum tabiina dudugikeun ka urang sadayana anu malah mandar siap meraskeun risalah mantenna mudah-mudahan ulang kelak yaumul jaza cingkrangkeun sebagai umat mantenna. Para hadirin ini rahimakumullah anu mana alhamdulillah urang minggon duwi ka minggon dasar tepang deui sebagai nikmat sehat ku Allah Subhanahu wa taala ngasih keneh dipaparinan kesempatan sangkan tiasa nepangan ieu majelis taklim. Mudah-mudahan urang sadayana sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pados teu nyepelong kana waktu ieu pangaosan urang sasarengan urang buka pangaosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu kadua nyaeta acara ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an sareng shalawat Nabi bade dilangsungkeun ku Ibu Teti. Waktu 94 Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqana min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdikum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Al-ayat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza azamatid dunya nusiat min haibatil islam wa idza tarakatil amru bil ma'ruf nusiat min barakatil wahid wa idza tashabat saqatat min amriha. Al-hadits. Alhamdulillah, kalampungan fasilitas qada sareng Allah Subhanahu wa taala. Urang tos dugi kana waktos di mana urang dikumpulkeun hakikat Allah. Anu mana ieu teh mudah-mudahan kalebetkeun kempelan anu ditakdirkeun oge diparentahkeun ku Allah. Sehingga sagala rupi amal aktivitas urang sadayana aya dina panantian Allah. Salawat kali salam mugia tetep dicurah limpahkeun ka junjungan alam, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah para waliina, para sahabatna, para hadirin, para hadirin. Tugikeun ka urang sadayana anu mudah-mudahan urang kagawikeun yakni anu saat kembali kepada Allah, termasuk yakni anu berhak mendapatkan syafaat. Amin. Para ibu, para bapak, punten anu kasuhun, wire paluten berarti kebiasa jadwal dieu. Upami tema materina itu mutawatir, itu sistematik.
dina hartos naon nu kaemut didugikeun teu aya tadrijus syar'i benten sareng anu sok rutin meusina teh nah nu dibahasna kitab naon pami tafsir naon nah kitab fikih nah tauhid nah naon lagi dipayung ka dieu teh asa mundan asa muharaman kasih raja berarti ngelbetan di mana di toko alitas di nu ngisina sama pan acara khusus anu bahasana lagi mundan hari ayeuna tirak putos mulut silih mulut ayeuna silih tejek Diana dongkat kurang mengkaji karena salah sawias dauhan Allah anu mana ieu teh ngarupikeun informasi ti Allah nu pernah dilakukeun ku Nabi Nuh ka kaum Ad anu ieu bacaan teh sok dibaca lamun usum halodo istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar biasana lamun usum halodo saatos ati adan teh sok aya nu ngelak adan teh macakeun ieu padahal itu mah hanya sebatas informasi lain kudu dikelakkeun gitu Pak teu benten ibarat kieu lamun anjeun hayang boga duit kudu usaha bari duit rik-rik usaha henteu duit teu rik-rik nya beak we kartos teu benten sika jalmi loba gering dibere doa ngadon doana teh di ruang lain diamalkeun terus pan seueur kanyataan di urang tah cenah ieu cenah ruang di anu doa babal kitu eta mah di ruang seueur begitu kade urang teh ulah katipu kudu STBA sekolah tamat belebung awer terus punten eta teh ngahaja ngarang kahartos ku abdi kitu siga nama urang dieu mah moal beda dikeun abdi Pak ibarat kamali bulan Ramadan ibu-ibu teh taraweh ka masjid ai taraweh sunat Bu ai nutupan orat tapi naha aya jelema nu ini taraweh ari mau kena ditangkep ari bubur jeung bolu digratiskeun jeung bujur digratiskeun gitu terus teh kana naon ngaibna atuh eta kan seueurnya mau kena nama ditangkep ieu di abdi itu di diskotik di sisi kota saeutik pada mah kota api saeutik Maragas cakat gok mana pas kudunan gitu numai urang kaji istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara sok anjeun kudu minta dihampura ka Allah sesungguhnya Allah teh Maha Pengampun yursili samaa lamun kabeneran harita dina usum keur halodo aya jelema nu memohon ampun ka Allah deuk ditarima ampunanana yursili samaa lamun halodo ge bakal diturunkeun hujan di langit ku Allah gitu. Imam adon dibacakeun istaghfiru rabbakum kudu astagfirullahaladzim astagfirullah tiga tadi Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi adon dilelewean da kudu nage
sallallahu alaihi. Atanapi Allahumma sholli alaihi. Atanapi Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. Pan sallu alaihi anjeun kudu maca ka Rasul. Anu nilawan sallu alaihi anjeun kudu maca ka Rasul. Ye, kalah sini lalawean. Teh nama Robbi. Paminu ieu sholawat nyaurkeun Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Eta teh miwarang maca sholawat tinggal ku urang sallallahu alaihi. Mudah-mudahan sholawat sareng rahmat tetep kaho ka Kangjeng. Atanapi Allahumma sholli ala Muhammad. Atanapi Allahumma sholli wa sallim alaihi biasa. Ulah hadon dilelewe. Gen ya Bu. Punten da abdi mah biasana Bu. Lamun tutubruk kada orang Cibuluh ngawarah doma. Wajar lamun tutubruk. Da lamun diantepkeun abdi apa doraka terus teu. Punten da abdi mah kieu Bu babarajaeun teu kolot teh mah. Kan daripada abdi katarosan di hadapan Allah kan mending ayeuna didugikeun daripada di dieu odog kabeh punten. Atau mau berkembang Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa. Kawit nanti ieu ayat teh berbicara rezeki nu bentukna umum yursilis samaa. Allah bakal nurunkeun hujan di langit. Lamun ternyata kuturuna hujan sagala rupi tutumbuhan bakal keluar. Al-ma'u minal ma'i, cai ge asalna tidak cai. Al-haya'u minal ma'i, kehidupan asal tidak cai. Panu jadi anak orang depan tidak cai lain. Cai naon? Cipejuh pokoknya. Cipejuh mah tuh di mana? Paling mana Cipejuh di mun kan tina cai sagarupi. Numawi pami manusia dina kehidupan henteu tuang 40 dinten 40 wengi masih bisa hidup. Tapi teu saminggu rungkat. Kirang weut karaos pancangke. Beres. Numawi subhanallah. Kan cai teh aya nu memang ku Allah dipasihkeun aya nu bentukna ti laut aya anu ti angkasa. Wa yanzilu minas samaa'i min jibalin fiha bardin fayusibu bihi may yasha. Aya nu dikirim ku Allah ti luar angkasa badagna sagede gunung dina wujud es. Ngan untung ragagna henteu sagede gunung dina wujud es. Depak masjid ieu ge katinggal. 10 ribu kilometer di atas permukaan bumi pecah menjadi butiran-butiran kecil ninggang kana awan akhirnya jadi bobot berat tah eta nu jadi pihujanan akhirnya ku Allah ditimpakan kepada siapa yang dikehendaki. Mata tiasa jantan di dia hujan jadi itu maraan. Beres. Mata lamun dijelaskan ku tafsir at-Thariq was-sama'i wat-thariq wa ma adraka mat-thariq an-najmu saqi. Asa jeung budak sakola aya nerangkeun kieu teh. Bapak-bapak geus lek dot luhur gaplek anak kedot. Kadang-kadang diajak ngemut masuk radai tapi teu naon da aya murang kali sugana janten wae. Kan aya matahari, aya Mars, aya Venus. Venus paling dekat ke matahari sifatnya panas. Mars mah paling jauh di matahari sifatnya tiis. Venus teh termasuk bintang ya, Mars teh bintang yang berekor. Anu tugasna teh masihkeun hujan. Matak an-najmu tsaqib, bintang yang melobangi. Sabab tugas Mars mah ngirimkeun cai ka bumi. Saat tos penguapan diserap anu dibalong, nu disolokan, nu diwahangan, nu dina kaleng, nu dina batok, nu katutupan kasinaran ku matahari, nguap sadayana. Terjadi proses kondensasi di luhur gunung.
anu aya awan panas, aya awan dingin. Bergesek awan panas dengan awan dingin, jadi we lompatan kilat geleger we aya gulung. Nu disada teh guludug teh sanesna naon Pak, angin diadu. Da tina bujur ge angin nu disada. Aina bebedilan sok kertas dialungkeun kitu ku baruang kali di kitu naon nu disada, da kertas nama teh disada. Ternyata angin terlepas. Mata lamun di dieu lada lengkop sakedik tempo angin badak, petir badak paling bahaya, ku paling rentan. Di ditu luhur, di dieu lengkop, di ditu luhur. Lamun ternyata aya kilat lompat ka dieu, kilat nyingrai siga kitu, teras angin balik di beledak, bisa-bisa kaburantak lamun ternyata tekananna besar. Anda tara aya anu ngajelaskeun siga kieu, teu narepi istilahna. Lain nu aya dina Quran, Pak. Deung liang nu jero cocolok nu pendek. Tak subhanallah. Tapi tina lompatan kilat ternyata luar biasa, itu besar manfaatna. Di Jepang mah ditampung, diwadahan, disedot. Mata satu kali lompatan kilat ketika ditampung terus disambungkan karena elektroda itu di bumi listrik, kulkas, magic jar itu iya bisa gratis gara-gara lompatan kilat. Mata pantes Allah. Wa min ayatihi yurikumul barqa khaufan wa tama'an. Jeung tina tanda-tanda kekuasaan Allah lompat nakilat. Khaufan aya rasa takut, tama'an tapi aya rasa harapan. Ketika ditampung ku urang besar manfaat. Ngan di urang mah seseueurna sakolana wungkul semet selamat datang alias SD. SD selamat datang. Nya pan ka eta nya wungkul teu diteruskeun. Mata SD selamat datang. Sekolah dasar. Mangga pun eta makalah ilmiah, mudah-mudahan hafal di urang kali urang. Amin. Beda kan dia. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama 'alaikum midrara. Ku ayeuna proses istighfar teh ternyata subhanallah wa yumditkum bi amwalin wa banin. Harta bakal ditambahan, budak ke bakal rea. Paingan ajengan masuk area anakna. Da meureun loba tos istighfar tiktokan jeung bojona tiknyi top a. Ujang seuri siga nu ngarsi wah. Domawi pamimilarian dalil tentang salat duha moal aya lain salat duha tiasa nambehan rizki padahal ieu ayatna. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama 'alaikum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin. Berarti lamun dita'allukeun kana ayat ieu ketika jalmi nu acan wae gaduh putra bisa jadi istighfarna can maksimal. Anda can gaduh putra tos gara gaduh alhamdulillah abdi ge tiduaan alhamdulillah kakara salapan. Nya tiduaan teh abdi jeung pun bojo. Nanti abdi ngumpul malah jadi anak kan. Celeng kena palang dada jadi cacak teh untung. Si ibu sudah bergus ruas tiduaan teh. Samarukan 2 pos. Amin bidoana we. Dan tadi ge ayat ku Ibu Teti malah mau disambungkeun ayat ka ditu napa ditah nyanung teh. Mata ku Ibu Teti dikat cenah bisa dibahas tentang nyanung. Aduh ya Allah ya Allah. Numawi ku istighfar teh hiji bakal ditambahan rezeki. Ketika ada masalah bakal ada jalan keluar. Nu katiluna diseueurkeun putra. Kan kade putra teh bakal aya 3. Hiji aya sabik.
nu terdahulu dina hartos mun bapakna apal kana Quran teh sebatas apal ternyata anak nama geus bisa nerjemahkeun berarti eta budak geus leuwih ti urang artina sabikun. Nu kadua aya lahikun. Lahik nuturkeun dina hartos sebanding bapakna banar doma anakna ge banar doma. Eta lahik. Matak aya dina doa mengalangkung kana kuburan geuning nya. Wa inna insyaallahu lahikum. Engke cenah abdi bakal nutur, bade nuturkeun. Bade ada henteu kada wayahna. Da teu meunang hanteu. Si itu cenah maot urang mah moal teu tiasa kitu da teu aya upami. Ternyata dina tubuh urang teh aya persendian anu jumlahna 360 genep sendi. Anu setiap persendian teh kedah diistighfaran. Gusti abdi mah ieu teh istighfar teh keur soca abdi. Da abdi taloba deung deuleuan. Ningali tatangga jahe bawang janda herang banyak uang. Nya dinten teh ge abdi teh da lalaki. Apa dosa? Ngan sok rajin katingali we asal ulah ditingali we. Ari katingali mah teu ngahaja. Namun dah haja ditingali keur mah BMW bohai montok wow hayo dipelong ban nyeeuh dosa nu mawi weyahna bojona kudu surti sangkan carogena soca da teu ka mana wae. Matak aya kajantenan hiji waktos Kangjeng Rasul lungsur ti bumina. Lungsur ti bumina maklum di Arab padang pasir Pak. Tiba-tiba nalika kaluar ti bumina ningali istri nuju mapah di luhur bitisna nyingsat rok Kangjeng Rasul langsung uih ka bumina mah hilang heula sakedeung bieu bapak ditinggalian. Akhirna kabojona heula nyelang sakedeung. Nya daripada loba nu katingali kan Bu, da ieu mah nya kan tugas pokok dan fungsi sebagai istri nya kitu. Sabab Bu pameget mah ulah salah lamun geus konsentrasi kana hiji perkara nu lain nu aya di payuneunana bakal moal katingali. Matak sering mungkin ibu-ibu kacarogena ku sabab konsentrasi ka ditu, di mana HP padahal HP hareupeun. Kitu Bu pameget. Tong lepas. Masihna ibu-ibu mah nya ge keur nyiksikan kieu anu utek-utekan belah dia da katingali atuh. Kitu henteu Bu? Kitu henteu Ibu? Kitu ibu-ibu mah. Cuma kelemahan ibu-ibu kadang-kadang rihting ka kiri belok ka kanan eta bungkul masalahna. Matak di jalan mah aya the power of mama apana. Memang kenyataanna siga kitu. Nu mawi pami urang teu memahami takdir masing-masing sok janten naon friksi di keluarga jadi sikok jadi masalah di keluarga sabab salaki na kieu pamajikanna kieu ayo we durder ti borang pasea penting damai deung mun kitu subhanallah mai surah Allah nah kedah memahami takdir masing-masing sabab di henteu-henteu ge mastaka istri jeung pameget benten pameget pamun aya masalah diem nutup diri mata lamun carog ge aya masalah nutup diri tong seueur ditaros mun aya saya bikeun akang ieu leueutkeun tah ieu cairna mun aya peryogi ka abdi saos tong ditaros bapak kumaha nah bapak teh bakal nyarekan cidok sia bakal gitu Bu. Punten namun kasiniran berarti normal. Kasiniran acan teu normal. Pantesnya istagfiru rabbakum. Kedah diistighfaran. Lamai urang kadang-kadang sadinten sawengi sabaraha kali ngucapkeun kesalahan. Soca urang sabaraha kali mata Kangjeng Rasul mah
Nah upami di siang hari doa iftitahna sanes wajah tuh, tapi Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Lamun tengah bengi wajahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Pandi urang mah jadi diparebutkeun da teu apa latar belakang. Cuk ieu Allahumma ba'id baini nu bener, cuk ieu wajahtu nu bener. Ye maneh we can angeus maca kitabna. Nah siang mabet Allahumma ba'id baini. Siang mah seueur komunikasi. Lamun seueur komunikasi, seueur interaksi bakal seueur kalepat. Lamun kalepatanana sakali bakal disebatna khoto. Lamun seueur khotoya ngan kusabab di aku ku diri sorangan yen ieu kasalahan abdi jadi we khotoya ya. Mata Allahumma ba'id baini wa baina khotoya ya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Tengah mungkin pakar sepi eueuh sasaha mata kalimatna wajahtu wajhiya lillati fataras abdi yang hareupeun darai abdi tegas nama seluruh badan abdi kana dat anu nyiptakeun langit sareng pan pribadi eta mah. Atau kitu mah cenah berarti siap teu meunang maca wajah tuh kengeng bu teu nanaon. Atau ngi cenah teu meunang maca ba'id baini kengeng teu nanaon. Nu penting mah ulah teu salat gitu. Beres. Janten sadaya persendian teh kedah di istighfaran keur madina salat pangyungkeunkeun hapunten ka Allah ku kalimat Allah ya Allah jauhkeunlah kesalahan abdi tina sagarupa kasalahan abdi sebagaimana Gusti ngajauhkeunana kulon jeung wetan. Kan gitu. Soca di istighfaran, cepil di istighfaran, lisan di istighfaran. Ternyata lamun diwicik hiji-hiji di papa ieu mah istighfar Gusti ka soca abdi astagfirullahaladzim alladzi la tenan lamun dibaca teh saeun istighfar beuki panjang deui sigana hayang 360 genep sendi teh moal beres sak jam. Ajaban nu macana ngejar setoran bakal angeun. Pada urang mah seueur Bu bulan Ramadan macana Quran ngejar setoran. Mata eueuh tapakan bulan sabar. Padahal surah Allah dijamin bulan Ramadan teh lamun ngalaksanakeun saum teh la'allakum tattaqun. Tapi ternyata geus saum teu takwa. Pertanyaanna salah Quran salah urang. Saur Allah dina Al-Qur'an teh wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa. Al-Quran itu sebagai obat. Lamun ternyata gering maca Quran kuduna cager da obat. Gening teh cager. Siksa anu salah. Sudah kebayang atuh di hakanna geus sakainget. Punten Bu. Ada kasar. Tadi emple masuk tara ka harti. Tenan pakai bahasa Sunda murwakanti. Jadi teu ka arti. Tenan ku barudak ayeuna mah. Barudak baheula ge area sekolot ayeuna kadang-kadang kusuna palawa suna murwakanti mah teu kaharti. Da bahasana siloka wungkul pucuk tibu akar barukan amis mata disusukan. Maksudna kemarin ke sisiniran mun rek milu beradang dan cai mata udah susutan kan gitu. Nah ternyata lamun badan di istighfar seluruh sekujur badan orang kan menyita waktu. Ternyata cekap ku salat duha walaupun tok dua. Itu teh geus istighfaran. Mana cenah dalilna? Nu tadi faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Mata kaum Nabi Nuh baheula nolak kana perintah Nabi Nuh sampai ke Nabi Nuh dina ayat saluhureun nu neme menjelaskan abdi teh ya Allah ngelingan teh unggal waktu ngadakwahan teh unggal waktu ini a'lan itu ini da'atukum lailan wa naharo abdi Gusti ngajak kabejaan ngelingan
ternyata siang tewengi tidak pernah berhenti sampai 19 tahun 900 tahun doa Nabi Nuh kabayar. Walam yazidhu illa firoro, teu nambahan ngadon ngajauhan. Numawi Nabi Nuh mah pengikutna ngan 40 pasang alias 80 orang. Nu dilebetkeun kana parahu. Di saat terjadi tsunami pertama terbesar di dunia. Anu mana nu 80 eta teh dicanak termasuk ingon-ingon sadayana. Atak doa Nabi Nuh kau ngalirenkeun hujan aya. Ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa bidul ma' wa qudiyal am wastawat ala judi. Wahai langit tahan cai, wahai bumi sedot cai. Sampaikan ka perahuna hinggap di gunung Judi. Tos kitu anu 40 pasang teh lungsur tidinya berubah ngagaduhan bahasa masing-masing di alam dunia teh jadi 40 bahasa. Maka orang Sunda wae kan seueur teu sami ya Pak. Tempo kata raju makasih. Ieu cenah wadahan becana kana karesek sagede kumaha karesekna si goreng kicimpring juri. Pan beca jadi itu mah disebut terusnya. Sunda wae ternyata tos kicimpring disebut beca. Pas abdi kata raju eta cenah bahankeun becana cenah geura wadahan kana keresek. Abdi ngahulang sagede kumaha keresek na ieu kudu ngawadahan beca. Si goreng kicimpring ya Allah ya Rabbi. Ternyata bahasa mah berfleksi. Kadang-kadang di dieu mah A, di ditu mah B, di ditu B, di dieu mah C kan seueur rupina. Eta Sunda wungkul apalagi awalna nu asalna saparahu 40 pasang robah jadi pas lungsur jadi 40 bahasa. Ngan kade ulah khairu bojona Nabi Nuh nabina wali'ah. Dijelaskeun ku Allah dina surat At-Tahrim surat 66 ayat 10 sareng ayat 11. Allah masihan perumpamaan kedua perempuan ahli neraka oge dua perempuan ahli surga. Mana perempuan ahli neraka? Hiji istri Nabi Lut, dua istri Nabi Nuh, Wa'ilah sareng Wali'ah. Suamina soleh, tapi ternyata kasolehan suami tengah jamin asup salamet jadi bojo. Pada urang masuk rajin, piraku udah salaki abdi mah cenah soleh berarti bakal kabawa ye. Kan gitunya sok aya kan gitu terus Bu. Ternyata sauihna nu kadua dua perempuan anu bakal dijamin masuk surga. Hiji Siti Asiyah, bojona Firaun. Asiyah nama soleh, Firaun nama pan kalaut. Nu kadua Siti Maryam zaman Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Siti Maryam, Imron sareng Siti Hana, ibu Rama na Siti Maryam nu soleh dina waktu eta ngan 28 jalmi. Bari sadulur-dulur nu soleh mate. Nabi Yahya teu gaduheun bojo, na teu nikah ka Siti Maryam, sabab masih kene dulur. Ngan Siti Maryam sudah layak mendapatkan pertolongan di Allah. Saking teu aya pasangan nu cocok ke Siti Maryam. Pan di urang mah paduli teuing saha, nu penting mah datang we. Duka teh eureugeujeug jeung mancerot nama atau wae nu ngalamar teh. Kan teu pernah dipikir. Padahal 40 dosa besar orang tua salah satunya salah memilihkan pasangan hidup. Urang masalah datang we ka imah. Ya Allah ya Rabbi, nepikeun ka. Sehingga Siti Maryam saking Allah nyaahna ka Siti Maryam walaupun teu gaduh caroge tapi gaduh ku dijelaskeun ku Allah dina surat Maryam
Peti awalna kene kaf ha ya ain Sadiqu rahmati rabbika 'abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al-'azmu minni wasta'ala ar-ra'su sayban wa lam akun bi du'aika rabbi saqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fa hab li min ladunka waliya. Sejarahna di dinya aya bangawe aos di bumi masing-masing. Tahun ngabahas surat Maryam manggeus bakal dugi ka sasipai. Aduh hapunten budak abdi masak ieu aya namun tiasa jairnya. Nabi mah asli nama sanes tukang masihan pangaosan budak abdi mah terapis sebetulna. Mau naroskeun panyawat dijawab ku abdi jeung obatna. Insyaallah itu. Tapi anu mi orang ngaos piraku ku abdi diantepkeun. Diterima we mudah-mudahan apapun disampaikan ku abdi akur sareng kahoyong Allah. Sabab lamun teu akur jeung kahoyong Allah abdi geus pahareup-hareup jeung sinanakana untuk bisi pagarkeun ngeunah jadi mubalik teh henteu. Masihna mubalik nu teu balik. Nya nu teu balik mah pan mubalik jadi ngublak ka ditu teh bangsa. Ablago kan kata dasarna menyampaikan. Kan ngublak gesokan teuran we. Secara bahasa Lumawi ibu lamun hoyong gaduh putra sabik di ayeuna arahkeun abdi mah acan geus kolot geus teu boga budak incu arahkeun dugikeun ka putra urang sangkan ngarahkeun incu naon anak pabalatak bari gojali mah golongan jelema lalieur. Nya kanggo naon? Abdi mah cenah budak teh lalaki wungkulkeun bae, abdi mah awe wungkulkeun bae. Sabab dina Al-Qur'an surat Asy-Syura ayat 48-50 Allah nginformasikeun aya jelema teh keluarga teh dipasihan putra teh awewe wungkul, nu kadua aya nu dipasihan putra teh lalaki wungkul, nu katilu aya dipasihan putra teh nya awewe nya lalaki. Nu kaopat lebih parah atau aku takdirkan dia itu mandul. Yahabbu liman yasha'u inatha wa yahabbu liman yasha'u dzukur au yuzawwijuhum dzukuran wa inatha au yaj'al lahu aqima. Di masalah banda alhamdulillah opat-opat. Pangageungna SMA kelas 3. Can dibere HP nepikeun ka ayeuna. Rusak sabab seueur abdi kasumpingan pasien nu kalarasan budak kalina jol ieu we malah begitu budak kieu. Oh ternyata prefrontal cortex-na bermasalah, otak depanna bermasalah gara-gara sistem cairan tina otak nu teras-terasan ngeueum kana otak depan tina konsentrasi terhadap hal tertentu naon nu katingali naon nu karasa. Itu prefrontal cortex otak depan. Mata kalau prefrontal cortex atos kakeum dengan sistem limbik sistem cairan tina otak teu benten siga ibu-ibu lamun seueur gegerok sok pareot tara panangan. Lamun geus pareot sok lalinu tara osok. Begitupun otak. Tak alhamdulillah di Rorompok hiji SMA, nu kadua bade ka SMA, nu katilu SD, kaopat SD, kalima SD, kagenep bade ka TK, katujuh namanya amajeng 4 tahun, kadalapan mah teu aya, kasalapan usia 7 sasi, kasapuluh mah ngeureuyeuh keneh. Ya dengan eta hiji-hiji nanya wayahna we. Aduh subhanallah Gusti. Alhamdulillah dirompok paling ketika pun anak hoyong ninggal paling ditinggalna sapi. Beresa unggal tahun sim geuring sok kapetok motong sapi anu ngamera disungkeun paling hoyong ninggal eta kok tos ninggal eta entos lepas.
Da teu dibiasakeun sina anteng. Pan di Sukawening mah aya kajantenan Bu budak 4 tahun. Jol mesen kalajada lincing karurunyung atuh. Unggal poe indungna pan riweuh da tepesen dicek teh HP-na sing goreng budak nu kakara 4 tahun. Mineng pesen kalajada pan riweuh indung bapakna mata teh montong dibere HP. Ieu cenah ngarah anteng. Ya Allah, tungtuna mah ngaruk. Sanes teu kengeng, lios da peryogi teknologi dikenal tapi ada batasan. Walaupun terus-terusan dipasikeun ketika otak depanna kakeueum sementara otak depan teh berbicara cita-cita, analisa, masa depan, logika eta teu fungsi. Kan jadi wirang sarare ya. Jadi wirang sarare. Tepikeun ka gede pada cager-cager cenah ieu kurang vitamin. Sakitu bapakna teu bebeakan gara-gara kitu. Ya Allah, ya Rabbi. Nu mawi ulah neneh bon. Loh, nya aku bahasa Purwakanti mah teu apa neneh bonteng. Nu anu apa neneh bonteng? Nyaah do. Nyaah nu kagok. Asa aman sok cenah. Wah, budak teh kieu geus kerung we. Geus pahili jeung korong kerung. Nyusut geus kieu ka dieu atuh. Dan nyusutna geus da ieu mah nyaho HP, geus kutak-tak nyusutna teh video ka dieu. Tengah dulah bah bicarita. Numawi meureunnan bisi ternyata ada pola jeung cara urang anu lepat maka urang kudu seueur istighfar ka Allah Subhanahu wa taala atuh istighfaran kalakuan urang bisi ternyata salah ngarahkeun anak-anak istaghfiru rabbakum sabik hoyong sabik pola ti ayeuna pan hoyong mun ibu teh gaduh putra putu teh nu katalar Quran hoyong Bu pernah diajarkeun henteu atuh da kira bisa na. Ngadoa we Gusti incu abdi sing hayang apal anak Quran Gusti sing katalan Quran incu abdi. Tapi ternyata anak tetep pernah diajarkeun Quran. Dek kira pan urang tempo ngadoa Gusti nyungkeun rezeki, Gusti nyungkeun rezeki, Gusti nyungkeun rezeki. Kan teu cicing. Isuk-isuk ka pasar, pas sore ka pasir. Pan kitu leres. Aya ikti nya ka pasar nya ka dan nepikeun ka ableh ge menta rezeki ka Allah ari teu usik-usik acan mah dijamin indungna ge kukulutus ari ngadoa sugan heueuh Gusti nyungkeun rezeki Gusti nyungkeun rezeki tapi gawe kiceup laler cabut udah berharbeul nya anger da istighfar ke teu cekap pungkul dina lisan. Teu cekap dina lisan. Sabab ketika orang istighfar mata doa saatos abdas kan Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Aduh diteraskeun. Waj'alni kila waj'alni min ibadika sholihin. Waj'alni min ibadika sholihin. Nama itu mah bahasa ulama pami hadis nama Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Ai tawabin teh tobat ari tobat teh hartosna balik deui. Berarti lamun jalmi di saat-saat tos wudu ya ari nu hitut bujur anu di kumah beungeut kan asa teu nyambung. Terus naon sababna? Sabab kasalahan mah mulana tina mata. Mata pang-pangna dicuci teh da nu kaduana tina cepil, nu katilu tina lah pang denge salah denge ceuk itu A ngadon B kadang-kadang. Komo di urang mah orang-orang teh daripada A lebih banyak B. Lebih mengedepankan beauty daripada attitude. Lebih mengedepankan keterkenalan daripada perilaku.
Matak tiga nu tadi ka batur rek ngapir-ngapirkeun cenah puguh mah dirina sorangan. Eta teh ari ilmu mah nya diolahnya. Tadi dia pujian leresnya. Aya di ilmu namanya diolah bebeakan, tapi ternyata perilakunya tidak mencerminkan. Nah untuk matak sampai BTA heula attitude akhlak heula tos dirubah tos kitu name beauty mah baru dimunculkan. Tak sok aya sisiniran gitu. Naon salawe 25 meuli sedan ka Cijayana awewe zaman ayeuna bisa dandan tapi teu dicalana. Meuli sedan di Cihejo bisa dandan tapi teu bisa ngejo. Nya ada budak ayeuna mah teu bae dandan mah weuh nepikeun ka beungeut glowing dari bujur bau basreng. Pan gitu kenyataannya ayeuna mah. Ya Allah ya Rabbi cengeun. Da eta mah ieu naon anu mah nomor sakieu, ieu mah nomor saanu. Ieu nu hade mah cenah. Wah, nepikeun ka 3 genep 28 pan kecantikan jeung angka-angkana diapalkeun. Geher cenah kieu-kieu. Cadu pas ditanya mah surat Al-Fatihah sabaraha ayat, da teu apal. Enggak apa? Namanya jeje teh ayeuna sangkan anak urang jadi sabik. Ketika ibu hoyong ngadidik putra ibu lamun ti usia 0 dugikeun ka 5 tahun mah sok arahkeun nalika urang kali 70. Keur ngadonan cileug. Kita bobo. Sabab urang kali bobo mah secara kejiwaan nguping si ngupingan tetiasa nyarios. Matak lamun siang sanggeus diamek tah di saat bobo teh caketan nyungkeun dihapunten ka urang kali. Ulah rasa maneh kolot asa teu boga dosa we ka anak teh kan kitu nya. Sakadakan dosa teh ti anak we ka kolot, ti kolot ka anak mah henteu. Insyaallah lamun ku cara siga kitu itu bagus ngadidik anak ka bijaksana. Hampura nyai aa ujang tadi ku mamah tadi amet. Rugi mah mun ibu juga dihapunten. Nah, atuh tanah di kampung. Insyaallah Bu murang kali teh. Lamun ternyata sadar kana dinu lakukeun salah di nalika nyaros kitu urang kali bakal cari nafkah. Poe nuju bobo. Berpan koma tadi. Lamun ternyata urang kali merasa tersanjung dengan permohonan maaf nu jadi inung atau bapakna, insyaallah budak keom bakal bari nyumput. Era meureun. Aya oge murang kali teh di saat cikitu teh ternyata sanes wungkul caridak sanes wungkul nyumput tapi tersenyum lebar-lebar meureun bunga asa dihargaan kudu jadi kolot. Iya dari ibu tapi makan laki-laki panggilan. Laki-laki panggilan kadang-kadang si matupang siang malam tunggu panggilan. Nah numai mudah-mudahan itu sabit nu kaduana lah hikmah ari sabik makan lamun bapakna banar doma anakna teh ternyata domana teh loba teu jadi banar kan domana leuwih loba untung lagi jadi lebih gede. Ngaritna geus teu ku arit tapi ku mesin. Berarti langkung tinu jadi bapak. Nah disebut sabik. Lah hikmah sebanding aya nu katilu mah amik kemplu si eta. Teu maju-maju, teu didorong mah. Didorong wae ngosod gitu kan. Ya. Bapakna mah getol ka masjid, ngajina getol. Nah ari anakna ya Allah ya Rabbi ngaji balelol sorat tara ari hayang ka surga memangna boga orang dalam jeung memang di urang teh pas sok aya nu lalepat sok aya bahasa kieu
Aya kejadian sudah jelema ka surga balik deui ka neraka anakna nuntut kade salah kalimat itu. Panutos ka surga mah tos beres pisan. Maknya malaikat kesalahan gitu. Beres deh. Nutos ka surga mah tos beres nepikeun ka aya budak malaikat nepikeun ka san. Sigana mah disogok malaikat tong betak geblus ka surga. Nya ge can angeus. Padahal dina hadis teh sanes kitu. Aya jalmi nu geus katingali pi surga. Can ka surga. Lawang surga geus katingali. Tiba-tiba aya sorak tanpa jiring. Anjeun teu layak asup surga. Tuh anak anjeun nuntut. Terus ka surga teh. Di urang salah ngadenge da bari malaweung manana. Ngaji bari ngadonan cileug ieu siram di sisi bari beureuh. Jadi aya kesalahan, akhirnya salah pan mencerna. Karena auzubillah. Ketika salah siga kitu, salah informasi, di saat salah informasi ti luhurna A bisa jadi pangharap nama jadi C. Terus teu. Numai omat kurang sing teliti, sing jeli ku aya hal eta ingis ku bisi rempan ku basa nu ditampi ku urang teu akur sareng aslina ada informasi nu bakal didugikeun saatos ieu ka putra putri jeung putu urang teh henteu akurna odo. Hayong gaduh putra soleh. Sok doa. Cara ingan bulan belet. Termasuk kadenya bu nu arana kene siga simkuring pan ngora kene nya ge geus 44 tahun nabi teh nya ada sumanget mah sumanget luar biasa wani ngadu jeung budak ora di saat sapa temon berdasarkan hadis lamun aya hiji jalmi anu sapa temon terus teu baca doa lamun ditakdirkeun eta menjadi budak nate bakal babarian kasurupan alatan teu baca doa sapa teman teh Allahumma jadibna buat apa udah dasar dada disasar Allahumma jadibna syaitan wa jadibis syaitan ma razaqtana apa itu apa? Baru di PR abdi kudusin harapal urang ieu. Lamun eta di saat sapa temon teu janten murang kali ngan teu ngadoa budakna bakal babarian kasurupan. Padahal cenah anak abdi sok kasurupan buah heueuh sadar kana diri. Sok istighfaran ci ayeuna. Itu bisa menimbulkan penyakit ain. Kan ain aya sihir pak. Sihir mah dilakukan oleh orang jahat, tujuan jahat. Ngan sihir mah aya expire na aya kadaluarsana. Ketika kontrak nato seep atos lepas. Tapi penyakit ain tidak. Bisa terbawa sampai kematian. Matak dina hadis Rasul. Ada orang banyak orang anu mati setelah kodok dan kodan itu adalah ain. Mata nah pas kurang kali lahir ke alam dunia diwaris doa ti Kangjeng Rasul aing ngadoa ke urang kali nganggo ngalaya nunggu ngalaya teu halo teu apal deui wae atuh sigana kudu ngalpoe tadi kunjeun pos 2 U'iduka bi kalimatillahi tamati wa min syarri syaitani wa hamati wa min kulli ainil lama ain. Ya teu apa? Bingung tapi. Oh, Bapak RD. Atau minimal gua bade sapa tamon mah bismillahirrahmanirrahim. Asal ulah bis rahmat jaya lu meh tumpak jadi bis rahmat jaya lu meh tumpak jadi bis rahmat asal umpak mobil
Jam sabaraha ieu teh? Datang jam 8. Can abdi teh maraton di tabu salapan enjing di nikahkeun. Teras di wangsul tu nikahkeun langsung ruqyah masal di ditu tu di Ciganok. Wangsul di Ciganok pangaosan di ibu-ibu di Sukaregang. Asar di Karangpawitan. Keng WA ti dieu insyaallah cekeng ka dieu. Subhanallah, tapi powerna masih kena sae. Dipasihan kena waktu ku abdi. Insyaallah. Terus nu kaduana urang teh kan diperintah ku Allah teh istighfar. Sajaba istighfar kada aya pembuktian. Ku ayeuna infak sedekah. Sabab aya penyakit teh ku gara-gara urang teu berinfak, teu bersedekah. Ibu kantos nguping panyawat autis, Bu. Kantos nguping. Pamit sanes autis nu rada mendingna men hiper aktif. Itu pun turunan penyakit tina autis. Salah satuna tina autis. Ternyata setelah dikaji ku abdi autis teh penyebabnya itu adalah emas nusuk dianggo ku ibu. Emas nusuk dianggo ku ibu-ibu. Naon margina? Emas mah mutasi karena tubuh, Bu. Kaserap kutu. Nu bae emas mah pemilami dianggo sok susun sok irangannya. Terus karena kaserap ku tubuh. Kenapa perempuan itu diperbolehkan memakai emas? Karena ada haid. Ari pamegat mah henteu haid, matak pamegat mah diwagel nganggo. Henteu haid mangan ke haid beureun lalak. Nah, ngan lamun ngangokna berlebihan, katami masuk jadi anggota keluarga berencana alias KB, akhirnya hedna hitelan lancar. Makanya bisa jadi terjadi endapan ketika terjadi persemaian sel telur sareng sperma, terjadi inseminasi. Sapa temon jadi budak itu pun bisa jadi mutasi karena autis itu diindikasikan kelebihan kadar logam pada darah anak. Maka seueur kajian tenang kaca tonyok TV tonyok aya naon diruksakan gitu na autis nyarios teu nyambung kahayangna teu akur hese kahartina. Oh ternyata gara-gara kesalahan kita kadenya lamun temanya atuh nganggo malah teu kudu ageung-ageung teuing anu ala kadar abdikeun 88 osna kang geuna naon 3 kilo nya tong ala kadarna we hanya sebatas pelengkap. Kade urang teh kedah terang skala prioritas. Mana nu paling penting? Apakah beauty ataukah attitude tadi? Nadek naon kecantikan, kemolekan pengen dipandang wah atau perilaku nu bakal dikapayunkeun. Mending kene perilakukeun eta mah simpen dina ayatna justru bakal menyelamatkan. Da rampok teh bakal merhatikeun kanu kitu mah diintip sekian bulan gerewek we. Ges kapalingan kakara bakal karasa. Tak biasa-biasa we ala kadarna. Nya kan di masa-masa produktif mah bisa janten kan kaserap ku tubuh masih kene head. Kumaca nu geus nini jaba geus ompong pasangkeun atuh di dieu. Sugan nyingiroy. Duh urang mah. Kasok aya jelema teh nu sombong nya, Bu. Kurang maneh mah cenangan sakeut tah ayo. Ngasin bisa jajalan. Subhanallah. Ya. Mudah-mudahan nya sing jagi urang. Sok bangun ku urang, ku sesuai ketentuan ti Allah.
Sabab itu nu bakal nganterkeun anak-anak urang kana kesolehan. Hoyong soleh bangun bersama-sama di bumi masing-masing. Suami jeung istri terjadi komunikasi dengan baik, insya Allah. Sok silih nuhunkeun. Tempo caroge miwarang kabojo mah pangnyenakeun anu tos dipasikeun nuhun mah. Begitupun ketika suami ka istri aya pamulut tos dipasih, Bapak abdi teh teu gaduh artos nalika dipasihan ku carogena, Bapak jazakumullah hatur nuhun mudah-mudahan digentosan ku Allah. Masuk itu tara. Wah, gara goblok. Aduh. Tadi nama bangun nyambut ibu. Dan diturutan kumurang kali teh moal batur. Daya mah aya budak alajo TV ka imah tatangana. Nah, cenah bet nonton TV ka dieu, da teu aya di bumi TV kunaon ditonjok ku bapak aing. Akhirnya kan jadi apal tatangga, apal sarare. Da kana tidak terbangun. Jeung ulah disamikeun ngadidik kurang kali pameget jeung istri da moal sami dugi ka ira kada masakana ge sami. Jangan sekali-kali mapatahan murang kali pameget di saat perutna terkosong. Moal asup pasti kalau kumaha. Coba ajak jalan-jalan. Kamana lah makan-makan bareng. Tos beres makan ajak ngobrol dari hati ke hati bakal masuk. Ieu mah datang digamreng, dan di iman teh asa di neraka sebelum neraka sana. Ayeuna teu betah di iman. Sudah hidung aing mah datang khutbah, bapak aing datang khutbah. Akhirnya memang mapatahan teh leres ngan ketika tidak tahu kondisi ini bakal jadi masalah besar. Tak sing terang waktos ya Bu. Tenan murang kali geus ageng. Geus agung mah geus teu kudu dicarekan siga budak leutik. Geus lain waktuna. Keun bebas. Lamun di saat urang ngahadapi tahan napas. Kadapur heula astagfirullahaladzim. Gusti tahan. Terus gitu coba deketi, ajak bicara dengan baik. Insyaallah. Lamun nyeuseur 5 menit itu akan mempercepat penuaan selama 6 jam. Padahal nyeuseurna seberapa menit? Tarik kolot. Mata kadenya Bu. Sanes teu kengeng nyeuseur. Boleh ketika hal anu prinsip. Hal anu prinsip mah boleh. Ngan tidak selamanya hal anu prinsip bisa budak salah ditekan, tidak selamanya. Rasa maneh bener. Wah, mang perang we da dina jalan nu bener, mah motor teu apal bos areupeun ngelehan we rumah leutik mah. Sok sanajan bener ari picilakaeun mah ngadon gepeng pan atuh opak kuku digoreng. Nah gitunya walaupun orang melakukan kebenaran ada kalanya mengalah itu lebih baik. Panganten lah eta biasa kadugikeun dina kesempatan anu ieu hapunten anu kasuhun bilih manon rupi didugikeun ku simkuring kirang merna dina manah para ibu sadayana. Mudah-mudahan pernyataan Nabi Nuh ka kaum adil ula nutos diarahkeun kitu kieu dan sebagainya ternyata hese hayang loba rezeki, hayang gaduh putra, hayang berkah kehidupan anak, dipiurang istighfar, boro-boro dipiurang istighfar, diajak kana jalan bener ge hese. Nyapan lamun geus biasa diajak ka jalan bener mah bakal tiasa diajak istighfar. Mudah-mudahan sing janten amaliyah dina ka kehidupan ibu sadayana ku ayana seueur nyungkeun dihapunten ka Allah Subhanahu wa taala. Disimkuring eta pun jasa kadugikeun hapunten anu kasuhun pamit mah aya kalebatan mudah-mudahan kersa ngapunten leresna hakikat nanti Allah Subhanahu wa taala pamit mah lepat mutlak itu mah kesalahan sareng kebodohan simkuring pribadi anu mudah-mudahan Allah ngapunten. Astagfirullahaladzim
Astagfirullahaladzim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si air bade naroskeun obat masa pada angkasa. Saha? Aku. Iya, sudah kasiba. Tidak mang naon. Kulat? Oh, gaduh panyawat naon? Ya daun putih dia. Selong saya mah selongan nu kapungkur. Menos balurkeun insyaallah.